turun atau karaya. Perhatikan kau yang masih miskin, perhatikan tetangga yang masih miskin, perhatikan budak yatim. Ada kampanye teori mah beok dia bisa. Kalau kawai kampanye juga loh, bapak-bapak, ibu-ibu coblos MP, lembut MP jadi insya Allah pret. Sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kalbu tara THP malati ati. Dibubuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajejep dina angan nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak ninculak malakat istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncak mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya moreng ijing sila bengkok senembah. Sejak husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta isina manusia nibantun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuh syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur nu Maha Ngatur dihandap niwa diluhur mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor mucur malah ngecer kajunjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantosna terat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu hayat kana zakat. Kapara tabiin tabi'ah nu geukeuh pageuh nyekel sunnah kapara kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu kedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleueuh ku kapanasan. Para asatidah-asatidah, qori-qori'ah, mubalig-mubaligoh, ketua MUI, tokoh agama anu geus simkuring dipihormat, guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampi pupuhu lemur di kawit kades kadus RW RT DPD lebih atau LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linjuh dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa reket dingding papak sarua moal deukna beda-beda. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Eu bisi hayang panginjung urang. Cik ibu pengawasan peneangan ilmu geratanya ka ustad nu deukeut naon fungsina ilmu maka jawabanana al ilmu nur ari ilmu teh cahaya lamun ilmu cahaya berarti urang boga ilmu kudu geus bisa mancoran hirup sorangan tapi naha kanyataan mah ilmu urang teh bet urang teh poek wae kabeh oge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal penting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung mah ustad ge subur geur wae. Berarti lamun kitu
Ya ilmu teh can jadi oncor, boro-boro moncoran batur, moncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Ibu oge apal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jamot rot wae. Cenah bejana ilmu teh cahaya, mana buktina tina ilmu aya cahaya? Batak nu ngaran hakikat hirup mah saha jalma nu bakal menang ilmu iwalti jalma nu wadahna alus. Lain sakola luhur-luhur teuing ilmu bakal nyampeurkeun hakikatna mah wadah nu alus. Nabi Muhammad ge teh sakola tapi pinter, kunaon sabab? Sabab Allah nu ngelmuan. Tah ayeuna urang sakola luhur tapi pan belek mah dikukut. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu jelema nu alus wadahna? Naon wadahna dina awak urang? Hate. Geureuh mah hirup bodo katama surga jaban geureuh ka batur, hirup bodo urang geureuh ka batur, komo pinter moal teu naleyek batur. Geureuh mah hirup sangsara eueuh kaboga, tapi sirikna beak teu karep, batur beunghar dituding nyegi. Batur beunghar majarkeun nuyul, maka harta moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hatena. Naon sababna geureuh sangsara loba batur nyeri hate, komo beunghar moal teu adigung ku hartana. Mata kunci hirup malayana naon tahate. Hayana ibu baju saragam tiung saragam, karena nahawan baju saragam tiung saragam ari hate teu saragam. Nu kudu disaragamkeun mah lain tiungna lain bajuna, tah eusi hatena. Hayana kiai jeung ustad Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, kiblat sarua, salat sarua, nebet pasea, ternyata aya nu teu sarua, tah eusi hate. Matak nu kudu ku urang diomean lain awak anu ieu, tah eusi hatena. Wedak dipake, lipstik diange, aiteun hasil pamatu, keurna nahaon? Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngahargaan ahlakna. Maka ahlak sumberna ceriputi ejen selakeran gumantung hate nu ninggali tanpa pamri. Well. Mata kuncina adalah hate. Bahkan tina eta hate ibadah anu saeutik tapi Allah mere ganjaran anu loba. Gumantung hate, ibadah ge gumantung hate. Pangaosan alus, hatena alus, maka bubar pengajian bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus, hatena kotor, bubar pengajian ustad jabat bakal diomongkeun, eta ustadana teh kuat tara dikopeah kitu. Berarti hate nu kurang. Salat alus bareng jeung hate nu alus maka bakal lahir akhlak nu alus. Sholat alus hate kotor bakal asa aing pang sholatna. Maca Quran alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo tawadhu hirupna. Maca Quran alus hatena kotor bakal asa aing pang Quranna. Mata ternyata kunci nu ngaran hirup nepi ka alam akhirat gumantung hate. Maka hadirin kaum muslimin, tak ilmu teh bakal cicing we dina tilu rupa, hiji qalbi, dua kauli, tilu fi'li. Kolbi hate, kauli ucapan, pilih pegawaian. Urang karek bisa ngucapkan, dari gawe macan. KKBG Arafal dalil sodato, geni itu si miskin diantep, geni kata siatim diantep, berarti karek nyaho karena ilmu, can bisa ngegawe karena ilmu. Paling santunan setahun sekali, yang tadi bulan Muharram, nah memang ngehirup budak ke setahun sekali gitu. Bener ya. Lamun ibu jeung bapak bisa nyebutkeun subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, entong asa aing pangwiridna da beo ge bisa. Kali-kali mah bapak wiridan subhanallah ngarendeng jeung beo, beo ge bisa. Naon nu ngabedakeun antara urang jeung beo? Dawe mah. Mah nya subhanallah dibaca aing hate kotor dikukut, apan kadongdong ge alus luar remet eusi. Subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Lamun bibir geus ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah, rada meujeuh lamun hate kotor tong dikukut. Batur nyeun gedong milu atoh, batur bunga milu bunga, ieu mah subhanallah dibaca. Batur nyeun gedong nyeri hulu, batur meuli mobil ratu ngangen, batur maju hirup deg-deg panas, batur meuli mobil saeta ka rumah sakit, batur nyeun pila modal. Berarti menyiksa lain Allah, Allah teuing da Allah Marrahman Rahim teu pernah nyiksa manusia, hakikatna jelema disiksa tah ku perasaan sorangan. Hirup jadi jelema sangsara, neumrak we jadi jelema sangsara, henteu kudu sobeungan.
Di mendapun sangsara, kongkorong ngejeplok, gelang munggak, leheng lemun bisa dijual, dan henteu, apan kongkorong na tina lajada, ledang tina ceode. Gelaan naon eta, gelaan gaya, kamarana gaya. Hirup makudu nemrak. Kolbi kauli pili, subhanallah, maha suci Gusti Allah, maka hate kotor tong dikukur. Nyebutkeun alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah tapi hirup hayang dipuji wae. Memeh tahajud nyeun status OTW tahajud. Geus tahajud ditanya ku batur kunaon jiga nutuluh tahajud penting beak dengkak ibadah campur jeung riya Allah nol eueuh darajat naon-naon tina ibadahna lantaran hatena ujug jeung riya takabur. Well. Aduh. Sadayo atuh dah. Allahu Akbar, Allah Maha Agung, mana gawe? Maka nu dituntut hareupeun Allah adalah gawe. Nah, maka mana gerana hampura. Embung disebut Ustaz Kiai ajengan, embung nama ke jembung. Sabab kuing eta mah apal, remanusa cantang tuh hareupeun Allah Ta'ala. Ustaz Kiai ajengan ulama maruk teberat gawe na. Warasatul Anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud nu penting baru sampean ladang tahajud. Ustad mana anu baru sampean ladang tahajud? Lamun di Bogor aya anu baru sampean kuring yakin lain ladang tahajud, si eta mah asam urat jeung kalingsir. Jadi urang teh can meujeul disebut ustad kiai ajengan teh naha can katempo gawe. Bener. Nabi ngawariskeun bageur ya Rasul aya forma, forma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikin. Nana gerhana boga jam pentak ke ibu, dibikin moal. Nah, kata ibu tuh sumudon. Panggil tuh ciken yang nyebutkan subhanallah kudu bersih hati. Dijebak sakit tuh gejuk, moal. Tapi dia emang heeh, moal. Ya, dibawa kana koin cikah nyurupan mah urang kesah. Disebut ustaz kiai ajengan gawe nama heeh. Eta mah karek sesebutan manusia, mata hirup tong legeng lantaran disebut. Disebut pinter, kuno bodoh, disebut benghar, kuno miskin, disebut pejabat, ya kurak ya. Mual mungkin disebut pinter tanpa ayah hirup si bodoh. Maka jelma pinter kudu bisa ngoncoran jelma bodoh. Tapi nah kenyataan nges pinter kadang ngaledek nge bodoh. Dek ngaledek matong pinter jadi jelma belengguknya bisa. Kenangan ya ceramah beda arah hulut kabeh. Oh ngerti ya. Disebut benghar kunu miskin, maka tugas jelema benghar gerak tulung nu butuh, gerak talang anu susah, tempo kebelaing beuteung nasi miskin, tempo budak yatim nu hayang sakola jejeritan ku boga duit. Tugas nu benghar teh eta. Engke ditanya ku Allah Ta'ala, di mana harta dipake naon? Si yatim datang Gusti, abdi saksina, hartana dipake ge dimanfaatkeun keur jisim abdi. Jabari nu miskin mah jasana gede, aya nu maot panggalana nyokot pacul nyeun kuburan. Ayo nu maot panggelarna ka pasaran tahlil 100 poe si miskin tara eureun matak lamun aya di dieu jelema beungar anu sombong kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga ngaramel kuburan sorangan. Tuh kitu aya kan gara gotong ku sorangan. Hayang ta eueuh nu nganteurkeun ka kuburan jang sapenting acrok kasukan sorangan. Manusia ulah coba-coba goreng jeung batur sabab urang tetep hirup manusia zon politiken anu bakal butuh ku batur. Disebut pejabat ge ku rakyat. Jung nyalon kades, nyalon bupati, nyalon gubernur, nyalon presiden, eureun rakyat teu nyoblos jadi moal. Matakna jangan di pejabat teh tong legek-legek teh ngajedogna kursi turun atuh ka rakyat. Perhatikan kaleng nasi miskin, perhatikan teboga imah nasi miskin, perhatikan budak yatim ari kampanye teori mah beok ge bisa. Kalah kawe kampanye jiga nu heueuh bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi, lamun abdi jadi insyaallah pret ah. Rakyat teu butuh janji ya, tapi rakyat butuh bukti. Rakyat teu butuh waos nyorocos, nu penting mah aya buktos. Ya kuring wani ngomong kitu da sakit ya Allah pejabat. Tangkeun bae we. Da memang heueuh hirup. Urang teh butuh ku batu. Naha berdasarkan undang-undang kedaulatan ada di tangan rakyat. Jadi nu jadi pejabat teh wakil rakyat. Ulah maranehanna dahar ngeunah-ngeunah di restoran ratusan juta, aya rakyat mikiran biasa ngebul huluna. Bener.
termasuk ustad. Ustad kita bagian-bagian tuh kuring ceramah di dia, ayah jamaah lebih jamaah ngarek ngomong jeng tembok mata kejrut keturun karena agama Islam tarima ku hate. Lain urang nu kudu dihargaan ku batur tapi urang kudu ngahargaan batur. Lain urang nu hayang diajian batur tapi urang kudu ngajian ka batur. Lain urang nu bakal jadi pejabat hakikatna rakyat kudu ngajadikeun eta pejabat. Mana teu leuman anada urang ngomongkeun si eta teu ngomongkeun si asih bae si eta. Jadi lamun aya nu kasigeun ka aing mah berarti siap. Kolbi, kauli, pili, kolbi hatena, kauli ucapan anak, pili pegawaian anak. Kalau ibu hayang lalajo, jeleman buka ilmu, entah lalajo ngomong nak ngomong, mak itu teori, bisa latihan. Tah, mah SMA, ngalarap pun ladang omongan, karena pribadi. Lamun tabah semua kabil wajib kasodako, tete ilmu, mana gawe nak? Seri anjen, kadur anjen adalah sodako, cek ilmu. Mana gawe nak ramah, somea, amis budi, alus basa, menah carita, bapak, damang, ibu, damang, punteng, kalangkung, hayang, lain lalajo ajengan serupa gitu. Lain emak datang, dadak dikitukan, bayi baut, jika nubuka hutang karena bang emok sih tuh. Maka jawaban anak ngeran hiru, ibu salamat, kuring salamat, lamun. Ibu salamat, kuring salamat, lamun inna loha ma'ana. Saya setuna diri urang kudu bebarengan jeung Allah salawasi. Kuring hayang lalajo, mana jelema nu bareng jeung Allah teman. Nah anu sik-sik melik sulit ati goreng pucus belang bayah, nu kitu bareng jeung Allah lain, nu kitu mah bareng jeung nafsu. Dalamun abak urang bareng jeung Allah mah lain eta sifatna Rahman, Rahim, Malik, Kudus, Salam, Mukmin, Muhaimin, Al-Ajiz, Al-Jabbar, Al-Ghaffar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, nepi ka panuntunan ya sabur. Lamun Allah Maha Al-Ghaffar, Maha Pengampun. Nana gerhana dihargaan ku batur lantaran Allah nutupan aibna. Ibu dihargaan ku batur lain ibu nu berharga tapi Allah nutupan aib ibu. Allah anu boga urang nutupan aib manusia. Nah ari manusia bet mukakeun aib. Berarti tinggal tanya nu sok mukakeun aib, ai si eta makhluk naon? Allah wae nu boga na panutupan aib. Bener? Bener. Sok dalem ditanya ibu teh saha bareto? Anu pas sarung-sarung jeung lalaki geus lalaya calung teh saha? Gerasa ayeuna bapak tanya kan awak bapak saha bapak? Nah anu katempo ayeuna anu katempo di jilbab anu katempo pangaosan nu shalawatan nu maca Quran na eta ibu teh wallahu alam Allah nu maha uning nana gerhana anu katempo ku ibu ieu ceramah seperti kieu wallahu alam Allah anu maha uning bener hirup manusia bener jeung salah osok daek kudu osok alus goreng osok na ari ibu tiba heula di jilbab geuning ayeuna daek di jilbab. Tuh jawaban anda gitu, nolohuis. Setiap ibu nges bisa dijilbab, entong geleh, entong rugi, entong cuak, kajal manut ke dijilbab. Nah, apa ibu dia ngalaman juga sih itu? Parek sadar, bro. Tak ada bapak-bapak ke masjid. Nanti bareto, bapak ke masjid. Kan ke masjid, ya karek ayahnya sakit di sekolah. Tapi nges daik ke masjid, melaksangkan kena kelek, asa aing pang masjid na, pamarasi, datu oi, nyun masjid dan juga pasaran, kebacak itu, maneh, ayo na, ke masjid saya tebak lupa, gapleh jing aing. Mata ula coba-coba ngabungkan aing batur, aing kurang, ayat aing batur. Bener. Mata kelamun hati, jalan magis bersih, bakal cicing, dina angka kosong. Aing kosong itu boga naon-naon, lahaula wala kuwata ila bilah. Karena gerhana, jadi penceramah, betul aja. Kuma Allah, we. Isu keluaran, pek baik. Nah, betul aja yang kiri. Malahan lah viral, kesudi. Dek naon viral, bagar gehese. Lamun bapak, untuk viral, bagar ngebacan awwe, teka pangipan, aman. Coba kuring, gerdahan lain, ahuan batur. Setelahnya, ngebacan awwe, ngekurung doma. Lain menang kahayang mengeran hirup malain pak. La haula wala quwata illa billah. Mata setiap manusia kudu sadar karena takdirna masih
kosong. Jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, ngadenge ceramah kieu hate malang bakal eah-eah. Yeah, ceramah kitu aing ge bisa. Atuh mah geuning nitah urang lain usia tuh. Kudu kosong hirup. Lamun Bapak Kades bisa di bidang pemerintah, kudu ngarasa kosong dina bidang agama. Lamun Ustaz bisa na agama, kudu ngarasa kosong dina bidang pemerintah. Sehingga negara bakal bardatun toyibatun warobun gopur. Lamun dua anak silih cician jeung silih usia. Weh. Jelema nu kosong hate boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, nu dibacana dua rupa. Hiji, ayat Allah anu tersurat. Dua, nu dibaca ayat Allah anu tersirat. Ayat Allah anu tersurat, Al-Qur'an, Al-Hadis, Sapinah, Jurumiyah, Surah Taufik, Tijan, Matek, Ma'ani, Bayan, Balagoh, jeung ngaran kitab nu lainna teh nama ayat anu tersurat. Nu kadua ayat anu tersirat, anjing, taneuh, cai, angin, seuneu, dangdaunan, bumbuahan, geura baca ku Bapa kabeh. Laut. Geura sok urang maca anjing. Anjing buduk di jarian paehna ukur bilatungan. Coba manusia mah salian ti bilatungan maka manusia tepung jeung alam balitungan. Ibu, bapak jeung kuring harga diri teh daerah ku teri. Bangke teri di pasar 25.000 sakilona. Coba lamun aya nu maot teu di pasar, urang pasar kabur kabehna. Harga na jelema lamun ngalusan awak, hakikatna harga diri manusia tah eusih hatena. Oh well. Ya. Jelema nu kosong hate boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate. Mata kuring di lemur yang mira anjing tara dicarekan malahan lontong ka anjing kepunten pun guru ka anjing teh. Kumaha cerita tangga rada geuwe. Najing nyebut nu geuwe maknya buruna anjing, ah kali-kali mah urang guru ka anjing. Palawah mana urang guru ka anjing, sanajis najis na baham anjing masih kana bisa dikumbah ku 7 kali kalain ka taneuh. Tapi najis baham manusa mun bisa nyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujak saumur-umur. Cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Dan ditoong malain tahajud ngal penting lain duha ngal poe lain. Nah itu mah kewajiban urang. Tapi Allah nolak salat, nolak zakat, nolak saum sepanjang ayat tatanga nyeri hate ku diwirna salamatul insan min khik dirisan salamat na jelema gumantung bisa jemteu na ngajaga letahna. Weh. Ieu kamu benut ieu teh awak atawa deung. Hayang ditonyok si eta mah. Kamu hidung cobian marinen sereng kate. Ngahin bae ngahin. Tina anjing wae bisa jadi el. Ayeuna bawa kana awak ibu, taneuh cai angin seuneu, taneuh teh el ibu. Diitok, dileyak, digeluhan, dikemuhan, dirunjitan, dicuaan, dinepulan, halodok, nolol, hujan, sapoe. Bandungan ku bapak, lauk hirup deui, tutut nyampak deui, jukut jadi deui, tukang tani seuri deui. Teu dendam taneuh. Matak cenah bejana urang teh diciptakeun ku Allah dina sari palitan teh. Ulah boga panyakit dendam da sifatan mah teu boga panyakit dendam. Lamun aya jelema dendaman bisa jadi si eta tanuseun eta. Komo nu hasil beunteu teu meureun kan kuburan. Nu ditanya tiap kunyem. Di mana ceuk? Teh yang ditanya aku mah sial. Seuneu ngajarkeun ka ibu jeung ka bapa supaya manusia salamet, guguru tina seuneu, seuneu teh panas. Bawa kana makna hirup tong kapanasan diri ku milik batur tong karerap awak ku harta batur naon sababna nu nyiksa diri sorangan iwati laku lampah sorangan hatu lalajuan tukang song ta eta nu bersih hate pang capek-capekna jadi tukang song beres acara mamo eta menurkeun mixer ngajerit teuting mustami komplain nu untung ustad jeung kori nah sakeudeung bayaran gede. Coba tukang son pang ribu-ribu na da bayaran mah moal aya leuhur ti kori di ustad nya kan aya amek tukang son henteu da lamun amek ka dipareun mah lamun teh mah tukang son amek heuh bener euy omonganana sirik urang kana ka si ustad jeung kori urang tukeur atuh tugasna abdi jadi tukang son akang jadi kori jeung penceramah insyaallah ieu teh mangkrut sararea. Sound system dicokok ku abdi belum. Bu ceramah butuh. Atuh mustami balik.
panitia wirang. Batak hirup yaitu orang Sunda loboga. Tongpang hiri-hiri tampian, pagirang-girang pancuran. Cicing dina potensi na masing-masing takara Islam maju. Ustadz oge bana reka bae alus we. Nah ama kejeng alus, sabab di urang malain Arab. Jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudnya Islam mengurang tembongkan budaya di budaya urang. Nah bisa tembongkan budaya Arab dan mau bisa. Di Arab, ngong adan langsung komat. Mejeh jam 5, jelema geus ngawalan di masjid. Sobian di Bogor. Ngong adan langsung komat. Ngong adan etak, komat etak, imam etak, pamung etak. Jadi dan etak, ngadoa etak, ngebalik kukulunu si etaknya. Matak nyeun orang NU nah tetu ulama nyeun metodologi sesadi Islam metode pikeun-pikeun Islam disebut teh pupujian alias nadoman raing di masjid mik ditiupan heulan jiga nu panas peletupan ngalih umat muslim muslimat hayu urang berjalan los Allah maaf sholat subuh ayat setengah genap maghrib dakwah kenapa nih busuri kusarwa sorana aja kurang dia ayah di Indonesia pupujian ayah nyata mang matara tara pupujian anu tara tong sabanggeur ka batur anu osok tong ka goda kono tara masjid dibangun teh butuh eusi lain butuh pasea pupujian geus henteu. Itu dah pupujian bangsa orang di Arab mau di Arab tarawih negeri yang tilu subuh jelema daek mau dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba tilu puluh juz sepeting tamat tempo di Masjid Nabawi ngawalan jelema cobian di dia tarawih negeri yang tilu subuh pimpin ku pun adi ahli Quran pan anjeunna pimpin pikiran tilu subuh kuring yakin sapoe penuh kadua poe jelema jijigrungan nyeri subuh. Kalau bahas ditanya mang atuh ke masjid deui imamna euy teu ngarti kitu lolo jeger cek jeger teh hilin atuh ku dewek cenah cek kula aing malum jeger dipikasieun busarana nu dibaca al-ikhlas sahabat. Kata ge rokaat genep beureun hayang maca anas ngaranna teh lah ka tukang bari ngahoa bios ulho deui cuma jeung tukang lajeng ngeceun lah ada jam 8 anus tarawih gua pada ngagabruk teu sangka cenah maneh hade imam teh kitu. Inilah Indonesia. Di Indonesia ustad barareda beda tapi satu visi misina kemajuan Islam. Nu diudang ngomongkeun Islam, nu dikopiah ngomongkeun Islam, nu digamis ngomongkeun Islam, nu disarung ngomongkeun Islam. Kuring oge teh dikopiah berusaha deuk ngomongkeun Islam. Na urang make jeung ribet ku baju. Dalamun pengajian karena baju teh eta pengajian bari bangkrut. Naha pan ibu-ibu mah ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai wayah mah Senin kudu gutas jeung nganyu, bodas kabe. Salasa hejo-hejo kabe. Rebo beureum-beureum kabe. Kamis ungu-ungu kabe. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju ceuk salaki rireun mangaos teh jangar kana babatong. Karena baju. Nu diudeung ngomong Islam, nu dikopiah ngomong Islam. Nyata mama hayang ulung ustad teh anu keras. Kita mau undang lah Habib Rizik yang Habib Bahar. Bagian anak anjana medarudengan jeng wanian. Lamun kuring nurutan ceramah anjana. Hampura kuring marada empat hati. Kita mau bagian anjana Habib Rizik, Habib Bahar. Ah mama hayang anu ngaguar karuhun karuhun urang bareto sajawa barat. Kita mau Abu Ya Muhyiddin di Sumedang. Ah mama hayang nubari maca solawatan gening digejeringan. Kita mau Kiai Haji Salimul Afi. Ah mama hayang anu jika setengah jeger make topi ceramah nate jika kulit eta mah Epi Effendi. Ah mama hayang anu jika ojek online kurang eta beda atuh penghormatan ge anu diudeung kan digamis lol datang langsung jamaah nangtung wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang karek nolol dina mobil ge wel wel kuat assalamualaikum.
hanya beda casing, hanya beda seragam. Muhammad tak bawa kana raka baju kieu. Sadaya waktu dah. Ya, rambut gondrong bukan pembohong, lebih halus daripada di kopeah pakai jas, pakai dasi, ai aspal dihakan. Iya, hirup mah di dinya tempatna. Ah, mama hayang anu ngomean hate, agim digeger kalong. Pan agim mah ulah anu ngawangkong-ngawangkong acan ceramahna ge. Naha, da agim mah lentong atuh. Lamun lobo ngawangkong moal ka kuping, beda kuring hohoak kieu. Agim mah pan saudara-saudara yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan tenang, hati ini akan senang. Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang kurang berzikir kurang tenang, dan orang tidak berzikir tidak akan pernah merasakan hidup tenang. Maka AA menghimbau kepada pemuda-pemudi di sini, ya, berzikir. Kita putus sama pacar, berzikir, biarin paling bebung awak. Hilang uang, hilang harta, berzikir, biarin karena Allah yang tahu urusan akhirat. Wah, ieu mah hafalnya nana gerhananya agim. Maka membuat sebuah lagu, jagalah hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati. Oh, ada apa? Ayo punya orang ngapungkul juga. Agim bagian mama hayang anu sok bari nyanyi, oma. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasa dipendam. Apa permainan penyanyi mari kiai kita tuntunan makin gurah. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Bapak-bapak anu calik kali ditu nuju ngobrolkeun abdi kieu cenah. Teu sangka cenah teu ustad teh keureum kasep alus sorana. Nuhun, Pak. Nuhun. Oh, kuat ka kuping pisan ieu disebut. Mama hayang ngadenge ceramah teh anu make budaya eta mah Asep Sunana. Asep Sunana almarhum make aya geuning kakawen. Semar-semar iya we nangun. Apa ngahan? Semar kuncung dan narungun. Anu keur nunutan geus bare kieu. Halo, semar tengah gebo. Leungit diri nu saya ti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria ganja. Rajin keprok sorangan. Aya makna di jero aya eta bagian daripada budaya. Leungit diri nu saya ti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria lamun hirup hayang jadi satria leungitkeun ka hayang diri datang ke hayang Allah. Wayah kieu ka hayang ramah hees. Tapi bayang Allah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Di mana aya waktu pikeun niat ilmu neangan pangarti, wayahna wajib daratang ka hayang Allah, pan ka hayang urang mah sare. Boga harta ka hayang Allah zakatan, ka hayang urang mah ka hayang Allah zakatan, ka hayang urang pan lebah. Bener, matak ye lemah nu bakal jadi satria, nu leungit ka hayang dirina hadir ka hayang Allah. Hese. Allah boga sifat Rahman Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Berarti urangnya kudu boga sifatnya ahan, asihan, jeung dedehan. Lo budak tetangga dagang comro nontot leho, meuli moal. Nama ge jeung moal. Nya jugeuleuh.
Berarti ibu mah lalajo leho, lain nunggu comro. Nama kejeng kudu geuleuh da eueuh, comro dijieung tina polo. Lamun Allah sifatna jiga ibu jiga kuring, nempo ka gorengan urang, malaikat geus gregeteun hayang nyambut nyawa urang. Tapi Allah mah teu nempo ka gorengan manusia, tapi Allah mah nempona nuwuhan tobatna manusia. Ayeuna urang dibere logika, dagang comro nontot leho jeung nyebutkeun geuleuh, berarti ibu teh lalajo leho lain nempo comro. Padahal nu didagangkeun ge comro. Kumaha atuh lamun ibu kudu boga sifatnya ahan, asihan, deudeuhan, geroan budak ka dieu jang. Emak mah teu hayang comro ngan eta we ka dina kupolo kuat hejo. Tah boga duit 10.000 sing sringkeun di balong emak keur parab jaya. Sebreng-sebreng buruhan 10.000, leungit lehona tinggal comrona, jugjang dagang dejana ditongoh aya pangaosan anak gerhana jugdagang, payu comrona lantaran leungit lehona. Tah Allah mere umur ka bapa eujeung ka ibu teh supaya leungit kasalahan anak nu muncul adalah husnul khotimahna. Esek hayang hirup kitu ge nya. Anger we. Saha eta nu kahirupan saperti kitu? Nabi Muhammad atuh. Mana bukti? Eta Nabi Muhammad di juru kata Mekah ayah nolong bari Yahudi kagawean ngaledek wae. Anger ku Nabi mah ya Roya Aisyah ayah tuangan ayah ya Rasul. Kanggo saha itu Yahudi anu lolong karunya? Dihuapan, ditatap, diusap, kesanga lu atleet nepi ka dielapan heuh. Nyaah Nabi ka Yahudi anu lolong. Beres laparna, peletuk Yahudi bari ngomong, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Hate nu mana anu bisa seperti kanjeng Nabi? Benar. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi anu lolong. 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Mana umatna aya nu tos kitu? Andai kata ibu bareng bere kata tangga, tatangga ngomongkeun ibu, isuk deung bere deui mah. Alus ibu. Alus ladang pangajian tu teurak mah. Tanya atuh kuring, eta kitu bebengok mana? Lamun abdi bareng bere kata tangga, tatangga ngomongkeun abdi, edep di bere deui. Aduh, ustad atuh. Are ngantuan saminggu lamun si eta ngabudah di Enrin. Moal aya jalma nu hatena sarupa jeung Nabi. Loh deui. Deuk init ka masjid di tengah jalan dicebor ku tai onta. Mur. Kumaha kang jeung Nabi direret eta nu baledog? Leos Nabi karorompokna ceuk Siti Khadijah ya Rasul kunaon wih deui? Aya nu nyeblok kunaon ku tai onta kumaha ceuk Khadijah ibak deui ka ya Rasul ini deui dicebor keneh ku tai onta balik deui anger keneh ini deui dicebor deui balik deui anger keneh andai kata bapa ini ka masjid aya nu nyeblok ku cai kolomeran direret moal teu kieu turun galungan jeung aing bener balik ka imah ditanya ku pamajikan pak nah hate cios ka masjid kunaon bari bobolokot aya nu manyur kunaon cai kolomeran kumaha pamajikan tah bedog kade jelema kitu mah geus kacau nafsu urang Nabi ini ka masjid Abu Bakar tumanya ya Rasul kunaon telat kumaha jeung Nabi mohon telat teu bebeja coba urang kunaon mang telat ka masjid teh geo oi di jalan lu nyebol oi kucai kolomeran saha teuing da baru da keneh eta di masjid teu beres atuh salatna teu ngeuna anjeun DKM di kitu-kitu serang oi bener geuleuh nepi ka poho kana salat artina urang mah hirup lain jeung Allah tapi hirup selalu bareng jeung hawa nafsu bener lamun hajat da bareng mah teh lain jeung Allah jeung nafsu tabuh itu tabuh ieu beak bengkak bajidor ongkoh cundin beres hajat ngehulung di masjid jeple pas ditanya kunaon sih memang pangkawal imam memang itu jauh kaya dina bajidor ayah nebat jeble kio cuna beres hajat buka hutang kuma cekuri hutang nyala luring takdir lebok kahayang mata hirup nges manusia mah jujur entong lobat teing ngaguru kana kahayang meninggi hati tekutut tengok walang tagar rompat tiga godongan Allah ngebohong. Inilah budaya bangsa urang. Matak budaya nada, nada tradisi. Tradisi teh adalah kebudayaan, kebiasaan. Matak di Indonesia mah dumasar tina kebiasaan masih ayam haraman Indonesia, ayam muludan Indonesia, ayam rajaban Indonesia. Di Arab Allah baik, dalil Arab.
Hanya tak mang matara, tara muludan, tara rajaban, anu tara jempe, tong sini ganggu. Lamun itu Islam kurang Islam, dergarut, makan urusak adalah Islam, lain Kristen, lain Hindu, lain Buddha, hayu kurang siri jaga, siri riksa, demi kemajuan agama. Kucara legitkan keegoisan hirup, entong asa aing pang akang. Beres. Oh, keprokong, oh, lumayan. Ya. Naon atuh nada? Nada teh seni. Adan meunang make nada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tah itu kan nada. Punten cenah mang mah anti nada, berarti sesama adan teh make nada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aya masalah. Aya masalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jago kudu ka masjid. Cacak-cacak adan di alus-alus GDKM. Eueuh nu ka masjid, komo adan di kitu-kitu teh. Kalah juga ngajak gaple. Meunang atuh, meunang. Roma irama, dakwahna ku dangdut hepek teh mah urusan Roma. Pek bae ibu resep ka dangdut ngantong pahili tugas. Ieu mah adan juga dangdutan, ta eta nu diomongan. Hayal salat. Hayal salat. Nu adan eta datang ka masjid digembok ka ditek di masjid. Nah, teu sudi nu adan rarage lawan kitu. Pahili tugas. Pun adi ngaos Quran, raoseun nikmat da memang anjeunna ahli nu. Ngan ulah pahili jeung sawer pangante. Pan sawer pangante urang Jawa Barat mah bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Sawer poho bareng imaman di tukang genep puluh bapak jadi imam. Nah ayeuna ada juga sawer bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah hirabbil alamin. Nah ada teu angeus ka di tukang jujung kelan jelema isuk datang deui imam eta digemok masjidna ge. Nah teu sumedi di imaman kumu gelo. Jadi nu teu meunang teh pahili tugas. Lamun di dieu aya Pak Kades tuluykeun jadi kadesna komo ayeuna 8 tahun. Sok tuluykeun bikin perdes sejahterakeun rakyat tugas kades. Ustad ulah hayang jadi kades bisi lain takdirna. Nana gerhana lamun hayang eudeuk ngembung. Nah, hartikeun jadi penceramah. Jadi penceramah menceramah beletak-beletuk balik ngegemoong. Coba Pak Kades sambutan tuluy-tuluyan aya nu hajat mere punten Pak Kades dina sambutan eueuh ti dituna. Kata kuring mah ngadukung sok Pak Kades tuluykeun deuk nepi ka 4 periode ge nya. Ngan Pak Kades geus kudu ngadukung ka MUI, ka ustad, ka kiai supaya urang teh hirup teh silih dukung dina potensina masih. Tah kitu hirup geunang beureuh. Lain pahiri-hiri tampian bae. Tuh nada menang pek baik. Nah urang mah di Indonesia ngapalkeun ge make nada. Wujud kidam bakomu hola embung pak tumpak tung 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 embung pak tumpak bubak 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 embung pak tumpak bubak. Latihan ngawin daripada lomba latihan teu nabe-nabe. Eta dinyanyikeun di Indonesia mah nya. Matak urang entong anti kana nada-nada teh da alus teh make nada. Teu percaya.
Hukum atuh. Nya di mana atuh perkara eta? Gumantung jelema eusi hatena. Bakal bisa silih ajenan lamun hatena ngarasa kosong dina dirina. Moal bisa ngajaran batur sabab nu ngaran hate mah kuma panyakit. Tuh gerak tempo daun teu bisa munian dunya, tapi lamun daun apal kana panon dunya moal katempo. Lamun hate jelema bersih bakal bisa lalajo ka alusan batur, tapi lamun hate kotor cadu bisa lalajo ka alusan batur, beuki batur alus geus hayang hidup kana beungeutna. Gumantung geus si hate. Ngahina, ngaledek, nyaci, maki, hate na geus teu geuleuh. Mun ibu dihina batur, direk batur, dicaci batur, dipitnah batur, tong nyeri hate. Nah tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk patungguan ku waktu rag-rag sorangan. Well, ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong dilawan, sabar, engke ge eureun. Emang ibu dihina dilele dicaci tungguan ku waktu kege eureun sorangan. Nya kasih itu mah teu eureun-eureun teu kege eureun. Di mana jadi huntu? Nya kasih eta mah cager deui di huntuna dereng ngomongkeun di urang kege eureun. Di mana geus tae? Ngan ulah samakan yaya jelema mawa kagorengan nepi ka alam akhirat deuk salat deuk zakat deuk saum deuk ibadah haji deuk ibadah bebeakan Allah nolak sapajodogan kami ceuk Allah moal ngahampura dosa jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema weh yeah. bener ah matakna tong sok ngarendahkeun batur buah urang lebih rendah datang batur hirup mah ulah loba komentar. Itu kia tadi komentar, gak gimana ngejedong, ribu lu. Hah? Sealus-alus na Bapak Kades, ingarupan jelema nu goreng ma'anger. Sealus-alus na Bapak Kades, disingarupan ku hati jelema nu goreng. Keh, des, hampura. Bakal ngewalut, yeh, Kades gitu, gitu iya. Jawab, be, cuma siya, gitu. Tak iya acara muharaman, sealus-alusnya iya acara muharaman, panitia Karang Taruna, DKM, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh budaya, ngariung mumpulung di iya tempat. Anger harap pun dengan lama, tandungan isu. Nah, jadi kedua. Maka ngerupa ulah pernah ngaladangan jelema nu goreng hate. An, tetep masih etak lah, liur. Dari jelema nu goreng hate mah jujur saalus-alusna batur moal hayang nempo alusna bakal nyokelan teh kagorenganana. Wow. Teu perlu moal aya jelema nu salamet ku bibir jelema moal. Matak ibadah ulah karena jelema tapi ibadah mah kudu karena Allah Taala. Moal aya nu salamet dina bibir jelema. Eh, asli ya ieu. 1000 kagorengan bisa leungit ku hiji kaalusan. Hareupeun Allah. 1000 kalusan bisa leungit ku hiji kagorengan manusia saha anu sok ngabawakeun kalusan ieu ibu-ibu ulah ka amak nangke bakal bakal kitu bapak ti watak usaha ti bujangan nepi ka rumah tangga ti rumah tangga nepi ka eubeul boga anak aja kincu imah panggeuh baju weuteuh dahar seubeul kongkorong ka beuli gelang boga jam aya baju digara nanti wedak ka peser. Genah ibu menulis sarap kayak gitu? Genah. Tapi sapoe bapak nggak bonceng awal WC jen, kapangi ku ibu, kumaha tah. Beak muka tukang teh, balikan ayin, lebih hati dari anak ayin. Beh. Beak tah. Jasa bapak mang puluh-puluh tahun teh, beger sapoe, kapangi, nanti kak, lebih hati dari anak ayin. Mata cekurang ya hari pun manusia mak gitu pak. Nyeun ka alusan 1000 ka alusan leungit ku hiji ka goreng. Bari ngawaduh teteh ngomongkeun anger geus jadi raneng gebegerna geus jadi angkot eueuh penumpang. Buuk di boroman deui. Rok di ponokan deui. Tiap aya pemuda gudain kita deh. Sanyahnya anak ibu kasalaki anger waktu mawat salaki mau ke bisa nganterkan kaluhuran kuburan. Awas sugannya anak ibu lebih kemilu. Sugan diri mah ayah bapak, abdi pada ngiri, pada usaha, abdi di dunia. Lama orang tukang ngurup gen, dijejak tuh berjil mengganeng. Mau tengah kacang dulu ya.
berarti salaki ke pemajikan, pemajikan ke salaki, lain disebut cinta sejati, amar ayah panuntungan. Tuh cinta sejati mah itu bapak kamu jadi anak, goreng patut anak, tebalik anak, kecerung anak, kukolot mah temulai di bunian, tak etak, neng cinta sejati. Motor kabejaan ya, kabur dok ABG, tong katipun kudungir jalu. Lelaki cang benang mah dikoreh. Jika nu haralu geuning bobogohan ge. Jatuh ti tajong kumaha ka bogona? Kamu saki. Budak awewe na kaboda. Iya. Hayu urang ngaliwat deukeut ka rawin moal yeuh. Ke puskesmas lah. Tanyakeun tu ka kolot tuh. Sok ibu jatuh ti tajong kumaha salaki eta batu eta cokor geuleu atuh. Geur ngorak, indit-inditan, mau motor beberetekan, butut, mogok, dorong, keduaan, cur hujan, nyebutna iindiaan. Tanyakeun ka kolot, motor mogok, daek ibu ngadorong, ngagajeng, harita dijijek, motor ngganti, jeneng oge. Itu tunu sajati maling iya. Ya, bebubuhan bodor wungkul. Maghrib-maghrib ditanya, kamu udah makan belum? Di bengok awewena nanti pas iye, ih kamu romantis perhatian banget sama aku. Asal garila. Lamun ayah lalaki nu gitu, putuskan. Kelari. Mamen nong na rumah tangga hanya sebatas makan cinta? Enggak, ku beas. Tuh bener cekumunan. Lain so iye, aku cinta kepadamu jangan, karena aku tidak bisa rumah wadah. Aku tidak bisa nyusul. Siksa lagi nanti, iya, karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku, tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Dakrung kawin tenu repot kolot nak. Rumah wadah cici nyusul tara ngebekem we nanya roh HP. Coba kolot nanti sejemlis. Lol hayam kur titititit, kur titititit. Bener hayam bang lebok tuki usaha tara. Kena gigirin ayam minantu. Isukan teh hayam gelungin dicekek minantu na. Kamu kulase mendingan banget kusau. Cinta sejati adalah cinta ibu bapak terhadap anak. Lain kabogoh jeung kabogoh riweuh. Mata pertemuan paling indah lain kabogoh jeung kabogoh pangi. Malam minggu kabogoh pangi jeung kabogoh indah. Indah nanti kajang selas keting. Ka Senin mah hulang deui. Naha beak duit nempati peuteung. Oh, ibu 7 tahun teu pangi jeung salaki, 2 poe pangi indah, indah 2 poe. Ayo 7 tahun salaki jijing di imam, aku macet ibu, asa talung nyara marmot. Artinya ke ini. Mata cek ilmu hati, cek ilmu tasawuf, nu paling indah mah bukan bertemu aku dan kamu. Tapi pertemuan paling indah mah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Nama ruk lain tauhid ya tak, man arofa nafsahu, pakon arofa robahu, lain makoli makoli lain. Dan aduh mah apa bahasa cacing tuh, aduh. Bahasa maung, bahasa cacing, bahasa sirum, bahasa cucungu, ngibarin. Ah, ngarana mikir makoli. Keun eta mah urusan eta. Man arofa nafsahu faqad arofa robahu. Jelema nu wawuh kana dirina maka wawuh ka pangeran. Maka pertanyaanana saha atuh urang teh saha? Nanagrahana Ustaz Kiai ajengan teh ceuk saha karek ceuk manusa, hareupeun Allah mah cantang tuh man. Gumantung akhlak perbuatan. Bener. Ulah ngewa sama jangan betul judi, mabok, jinah, toh ngewa. Nampak kita untuk ngewa dosa batu, lain dosa urang. Justru nu paling paur urang, jelma salah kapangi, bisa eren tina salahna. Nu paling paur menjelma salah ke kapangi, akhirnya dedeil. Gerosok asuk kena hati. Jelma salah kapangi, bisa eren tina salahna, dah kapangi. Nu paling paur menjelma salah ke kapangi, dedeil. Bapak bahulah bagaian kapangi ke pemajikan, ampun, ampun, masuk kali-kali doi, demi Allah. Nanti kita coba, nanti kaya nanti orang. Coba untuk kapangi, aduh, ayo nanti kes dimana gue. OTW. Kes OTW. Berbeda dari pengajian, berdana tingkahannya. Otak bapak oke, okay, pan gitu, ayo di luar mah juga mau, juga singa. Iya, kesalahan, hari pun pemajikan, gak jadi uci.
Maka makhluk Allah yang paling kuat apa apa? Ibu-ibu. Sekarang kiri belok kanan. Benar tuh kan? Cengger, buk, nakunrung, tato gede, dijilir mampu pemajikan. Ampun mas. Ya ya ya, kaum ibu-ibu. Sekarang kiri belok kanan. Tongewa semata sana jangan betul judi, mabok, jinah, tongewa. Bahkan cek orang tasawuf, tongewa kan nyarita bener, namun hati ngewa kene kan usang. Jijing rendahnya saya. Tongewa kan nyarita kan bener, namun hati ngewa kene kan usalah. Nah, namun kurang ngewa kan usalah, teta menapsu urang kan usalah. Dah hakikat bener, malah yang kudu ngewa, ngomean usalah. Aturit ngomean kumaha, namun diulakan ku ngewa. Allah, nyelur. Sok ana jawaban. Ibu kan seorang penta geuning ka Allah hayang salamok. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Sok ka doa kitu. Kok? Heeh, bener teh. Iya. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Maruk teu berat eta ngadoa? Berat. Allah di akhirat nyieun kahadean pikeun jelema nu nyieun kahadean. Sekali deui, Allah nyieun kahadean di alam akhirat, pikeun jelema anu nyieun kahadean di alam dunia. Ya Allah, paparin abdi kasayang, ceuk ibu teh geus salat subuh, lo tatangga datang, assalamualaikum, waalaikumsalam, aya naon euceuk, budak teu boga biaya keur sakola, luhurna 500 sanad 400. Kumaha ceuk ibu? Ya Allah, cikeneh dieu abdi nyuhunkeun kasayang, geuning pon tanpa anu dijabah, euceuk tong loba dongeng, tak aya bawa 300.000 juk pake biaya budak sakola. Akhirat Allah mereka hadean, namun di dunia ibu nyieun kahadean. Aya doa urang kumaha? Ya Allah, paparin abdi kasayang, trok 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 tatangga datang, aya naon ceuk? Bari geuhwa. Budak sakola teu boga biaya sarua. Terus geuseung ka dieu deuk naon? Deuk ngeclok deh. Jaman kiwari jelema kalebah ngeclok surat seuri aya kalau bayar buat baeun horoream. Kira-kira moal mere tong nyarikeun hate batu. Aya nama kieu we ceuk, tatangga tuh karek ngariung aya opatan. Bikin kakak jeung KTP ku urang diantar Bang Emo. Ongko hayang kahadean tapi dunya ngusulkeun batur. Berarti doa hayang kahadean teh teu dijawab di alam dunia, maka Allah di alam akhirat moal mere kahadean lantaran dunya teu digawe. Lur. Ibu ngadoa, Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, paparin abdi keselamatan dunia akhirat. Akhirat mah urusan Allah, Bu. Mun dunya urusan urang. Lamun ibu hayang selamat di akhirat, salametkeun awak ibu ayeuna panon tong popolotot, ceuli tong resep gosip, bibir tong ngomongkeun batur, hate sing bodas salengka tong kana salah. Selamat hirup. Aing ngadoa hayang selamat aya di dunya popolotot kasaraki. Bibir ngomongkeun batur. Tujak teje, tujak teje, panasan wae, salamat di kepret batur. Peribut, peribut, lama itu boboh ke orang keberes nato ya. Oke, nini, ah, cekek weh. Tayar muharam. Kalau bau lah, ngayakan muharaman, layu ku pangawasan, komoyu memegah. Panggung di kiu-kiu, son di hade-hade, mustami kuat naker. Kalau bau lah, layu kiu, kunawan atu, hajat buruan. Ya. Majalengka, Kuningan, Purwakarta, mau asok enak. Nyai urang mah dameureun di Bogor mah geus ngarti usina. Naon hajat dua, ngariung kabeh mungkulung. Maka hiji kudu aya sasajen, dua kudu aya perawanten, katilu kudu aya dugan, congcotan ku gula beureum. Kitu takolot baheuleum. Nyieun kadaharan buram beureum, bubur bodas. Sok urang bongkar maknana supaya teu ngewa. Naon sasajen bulan Muharram teh adalah bulan umat Islam tanggal hijina adalah Muharram. Ceuk Umar bin Khattab dicopot dina hijrahna Nabi ti Mekah ka Madinah, maka ragrag bulan Muharram adalah bulan umat Islam. Maka dina Muharram kudu seperti sasajen. Aya sasajen teh artinya saajen. Saajen teh sini hargaan. Hartos? Sasajen, sili ajen, sili hargaan, sili hormat, eta bulan Muharram. Geuning aya parawanten, heuh parawan, ai parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Parawan baheula, euing ayeuna. Parabola. Da, teu apa? Nu baheula mah kuat ngadeg deui ka tebo binti sok. Coba nu ayeuna ka tebo binti anu disingkapkeun. Parawanten artinya memurnikan, memurnikan ketauhidan.
Di mana letaknya? La ilaha illallah. Dimurnikan bulan Muharram karena tauhid Pak Gusti. Matak datanglah bulan Muharram atau umat Islam ngayakin peringatan Muharraman deuk memurnikan ka tauhid dan ka Allah memakawasa disebut parawangga. Gening kembang, kembang teh alat media, seseungitan. Jadi umat Islam teh geus maja silih seungitan, lain silih bauan, itu salah ieu lain berarti bener sia sorangan. Riweuh teh. Kembang, gening duegan. Tuh, baheula mah sok nyimpen gening di ieu. Pare sage geus. Well. Saus sasikat jeung satuluy, aya kalapa. Samangar ari hijina. 5.000 sesiu. Kalapa mah hijina teh sasirah. Jadi bulan Muharram teh geus meujeuh umat Islam sasirah sapamikiran, sapamadegan. Yakin Islam maju. Congcotan ku gula beureum, aya beureum teh amis. Nu deukeut bahasa amis iwati madu. Lamun bahasa geus saperti amis, jujur boro-boro kolot budak leutik resep. Kunaon urang loba nu demi ka resep lantaran duit urang patrawani pahit. Ya, bener. Inilah siloka di bulan Muharram. Kunaon mah geus aya dadahareun di warnaan beureum, diantarkeun tuluy dituang ku tatangga. Beureum artinya darah. Darah saha Hasan jeung Husain karena di bulan Muharram terjadi kasus Karbala, Hasan jeung Husain incuna kang jeung Nabi Muhammad dipenggal, dipake mengbal. Maka kolotullah ciri bulan Muharram. Wutuh, hujit, geuleuh amusuh umat Islam. Nama kejeng geuleuh sabab geus ngorbankeun Hasan jeung Husain dipenggal bari ditajongan. Ayo nama panu bareng teh bibir wungkul ini nyata. Boy ayo na geus modern eueuh nu kitu bae bae. Mang datang lain mah Muharram. Dina bulan Muharram bakal terjadi hiji Nabi Adam alaihissalam dihampura dosana ku Allah, eta terjadi bulan Muharram. Susuganan jeung mudah-mudahan bulan Muharram dipake ajang bulan bertobat. Susuganan tobat urang ditampa Nabi Adam ditampana tobat bulan Muharram. Susuganan urang di bulan Muharram dijadikan alat tobat seperti tobatna Nabi Adam alaihissalam. Amin. Dua, bulan Muharram teh hijrah na Nabi Muhammad di Mekah ka Madinah. Nabi di Mekah ka Madinah hijrah, hijrah teh pindah. Ayeuna keur urang bulan Muharram kudu pindah. Lan lain pindah jasad ibu ka Cimaung, pan kuring urang Cimaung urang Bandung. Deuk naon ti Bogor ka Cimaung? Cicing di dieu. Da bigi teh yang pindah urang dieu, pamajikan teu boga. Dulur teu boga. Deuk naon cicing di dieu? Geuning kata datang ka dieu diuleum jeung dibayar. Coba ke mau ulung tong dibayar, datang mah. Wah, dorang kak deh, lihat ini. Hijrah Nabi Muhammad di Mekah ke Madinah. Maka urang-urang Islam datang bulan Muharram, jadikan alat hijrah. Hijrah di mana? Tina kedua karena daek, tina salah karena bener, tina goreng karena alus, tina goreng jeung salaki jadi hade. Pasea ujung dulur jadi akur. Tak iya makna hijrah. Arek, matak lamun dia disebut Muharraman, pake masjid subuh bakal pinuh nepi kaluar berjamaah. Nah, apa hijrah? Lamun ke subuh boki eueuh, keur naon ya kikiwan? Allah. Ibu goreng ka salaki, hijrah ki ayeuna, bubar ti dieu tangkeup salaki. Aya. Cek salaki teh kunaon? Imane balik pangaosan jadi lebay. Heeh. Rarujit. Ibu bisa pernah ngahirna batur, ngaledek batur, minta batur, hijrah. Menta hampura ku isukan. Mata kolot bahela ku kesimbul. Senjata sok dimandian. Lo rasa bu? Senjata nu paling ampuh manusia adalah hate. Hate tanggera marian. Lain habang ini saya banget. Senjata teh alat pamungkas na manusia agar perang. Tah dina awak urang boga senjata nu leuwih seukeut tibatan pedang hate. Mun hate goreng batur cantang tu kabunian kanyeri-kanyerina mata gera omean hate gera mandian ieu hate lain senjata eta ieu kahartos ba lumayan hijrah. Mata kuring ngarepkeun engke teh yo salat subuh teh bakal loba jelema di masjid ngawaleun dah hijrah aya karek sapoe aya kana teu nu teu
Nu penting mah well. Bisa. Pina pedit karena bager. Isu teh ibu boga harta, boga bana, boga rizki sabutak seutik gunukeun ku sarerea. Lamun ieu nu hadir aya 5.000 moal kita. Karena 2.000-an. Mun ieu nu hadir aya 2.000, penting ieu kaluarkeun 10.000. 10 kali 2 sabaraha? 20. Kumaha hayang sarakola teh? Dek, 10 kali 2? 20. Bapak ini 10.000 kali 2.000. Murah 20 juta 20 juta beres muharaman serenkeun ka DKM, lemur urang aya nu miskin, lemur urang aya yatim, pangnyakolakeun budak yatim bayar tak ku duit muharam, tu si miskin teu boga beas bere tu ku duit muharam, maka muharam datang ka barokahan namun rakyat leutik hirup ngadaharna. Weh aya jeung barokah henteu teu ka dinya karojit bener ya. Besok bisi odak, sok tiurang lah, bisi odak. Gerak perhatikan poi isuk yatim, miskin. Nah, apan bulan Muharram, bulan yatim piatu. Singnya ah, kasah sama hirup. Naon hartina sholat urang, jakat urang, saum urang. Lamun tatanga, nyeri hati ke perilaku. Bener. Nah, ini disegamarkan dari orang teibadah, beleakan. Sholat, jakat, saum, ibadah haji. Ulah wakak pede bakal ke surga. Lamun pilu nyeri hape ke perilaku. Saha eta hiji inung bapa, dua salaki tilu tetangga. Salat, zakat, saum, ibadah haji beak naon-naonna. Lamun anak nyurucukeun cai panon inung lantaran nyeri hape ku kalakuan ngabejarkeun ngaran anakna. Weh. Maka ibadah nu pantes mah ka inung bapa ari bapa. Nana gerhana ge bisa kieu teh da. Lain doa batur, doa inung. Pak kades bisa jadi kades doa inung. Baru dak ieu bisa segede kieu perjuangan inung, tapi urang geus beunghar sok mepohokeun kanu jadi di saat ibu tamelar ka kolot peuting ieu aya santunan anak yatim. Anak yatim eta sebenarnya rindu kanu jadi kolot. Di saat urang poho ka kolot budak yatim mah ngagoak ceurik hayang pangih hayang nempo rarayana kolot. Mata lamun geus nya ka kolot ayeuna imeh lain kayak gus mawat di antaran cai kopi pahit tuh. Nog nog ata lain yang kateol nak kukuh dari itu papasaka ayuna tanya kahayangna naon karesepna ayuna ulah tanggal 22 diperingati hari ibu jepret foto jeung inungna sayang mana ayo mamada cadung sedih lah kan. Sayang nah, ibu hadah tara geus teu dieu. Ayeuna deukna ka kolot mah ayeuna. Salat urang, zakat urang, saum urang bakal meunang pahala Allah lamun inung mikarido ka awak urang. Salat urang, zakat urang ditolak ku Allah Taala lamun inung bapa nyeri hate ku prilaku urang. Mata kahanap teu akaran, kaluhur teu silungan, hirup teu neut, paeh teu hos, ladang sakola teu kaalaman faatna. Lamun kembang teu jadi pentil-pentil acan, geus jadi pentil keuna ku engang burung bebeakan. Gerak balik kana diri, lain dosa ka dulur ka baraya bisa jadi aya dosa ka inung jeung ka bapa. Weh. Bari hakeut kata madaya teh nu hadir teh berdegong. Kasuk kuring. Kalau bagaimana berdagang nakal, aman meren bapak genep tahun, tujuh tahun, dititah ku kolot terang ngagugu. Nyai pangmecetankeun sirah, majangar, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Nyai pangmecetankeun tongong, macangkeul, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Tah, ayeuna ibu geus kolot, kolot urang geus eueuh, ibu buka budak, budak urang titah, nyai pangmecetankeun sirah, majangar, kumaha cik budak ibu ayeuna ka ibu? Lemboh. Pantai teh janji Allah dosa ka inung ka bapa boro-boro akhirat dunya ku kami di kontanan bener. Mata di barawang jung degarelo pe engke ge bakal karasaeun inung bapa geus eueuh baung anakna urang hirup keneh nyeri tah kalau urang ge nyeri nalika ngabeundungan urang baung mata tong dicarek nu barawang mah antek ge karasaeun ku dirina mata cekolot bandungan sia lamun geus eueuh kumajeng apa karasa bebo. Heula urang boga kasusah ngomong ka kolot, rumah tangga bacupit, carita ka kolot, teu boga beas ngomong ka kolot. Kolot jadi solusi kahirupan ke rumah tangga urang. Poe ayeuna kolot geus eueuh, deuk ngomong kasusah ka saha, deuk ngomong ka bingung ka saha. Inung bapa geus eueuh, bener nu ngaranna separoh nyawa geus leungit. Matak sing baralek ka inung bapa.
Terbelah lah tuh dah. Well. Oh, well benar. Simbalaner kata kau. Ibadah yang paling hebat itu. Ridho Allahu ridho walidayin rasulullah fi sutil walidayin ridho Allah gumantung ridho ilmu bapak murka Allah gumantung murkana ilmu bapak deuk ditarima salat urang kumaha lamun urang tina larang salat nyarikeun hate kolot bener lamun bener urang sok salat jaga riksa perasaan kolot komo atau kalau ngariung tujuan kalau kementa warisan ahli weh budak ngariung tujuan emak mempengkeur aya bapak mempengkeur aya bagikeun weh warisan di ayeuna nya Malaya jelema beunghar ku warisan mah moal. Geuning da ilung urang mah mere cenah warisan ka urang lain mere ngan sieun adi jeung wajib parasea. Keungna nu ngaran anak nalika geus eueuh indung, keungna nu ngaran anak nalika geus eueuh nu ngaran bapa. Matak sing harade ka indung jeung ka bapa al jannatu tahta alal aqdam, surga di bawah telapak kaki itu. Kita kada minta doa tara kana jauh deuk naon ah kaum kesompok. Inung abdi aya keneh, bapa abdi aya keneh, tadi kare ka mana maneh ka Bogor, mah Allah jauh. Sabaraha jam? Heuh, cing teh mah kana 5 jam. Oh, sing salamet. Datang teh salamet, alhamdulillah. Deuk ka Bogor cenah jang maneh teh, nya cing teh mah ka Bogor. Ai kamari cenah maneh mawarangi nang di mana atasih. Ai Boronong Majalaya, ai Dodol Garut, ai Wajid Cililin, ai Ganas Subang, ai Bogor Taleus cing teh mah. Nyapa halus ya bener Bogor teh halus cikan geus teu bodina dus lamun eueuh tong ngaku Bogor lamun eueuh halus lamun Bandung eunah peuyeum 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 Bandung engke teh pun biang kenanyakeun jang geus Bali meureun kana jam 5 subuh parantos sing teh mah mawa cenah maneh halus lamun henteu deuk kumaha sabar. Waduh, sana mana? Omong bebejar di Bogor, beli kelola talus. Dekumaha pertama jawabnya tadi. Ah, babari, tinggal kewe, hampura nggak? Panitia di Allah, ada itu merek. Segemar kenungaran kolot. Anak ngajamin kehidupan kolot, maka Allah mengajamin kehidupan anak. Anak nyerenkan rizki kenungaran kolot, maka Allah mengajamin rizki atas anak. Kebahagiaan anak tergantung dari doa kenungaran kolot. Matak simbara, hei, kan jadi kolot. Urang-urang dahar ngeunah-ngeunah sedengkeun kolot mah anyuk kahutang urang ulah urang baju alus warna-warni bari mahal buah kolot mah anyuk kahutang sapotong geus teu kabedang urang-urang cicing dina gedong sigrong buah kolot mah usum hujan nyaraksakan cahayana geus teu katadahan mata hakekat balik kana sabab bulan Muharram bulan yatim urang mah di saat urang pamelar ka indung bapa aya yatim anu ngeceak hayang tepung jeung indung jeung bapana bener. Kumaha tuh sifat Nabi kayatin, oh, keren. Nabi dina waktu Idul Fitri di tukang aya budak yatim gondrong bau awakna. Cek jamaah teh kaditu tong deket jeung majelis kami, Nabi mah langsung nyampeurkeun ditanya tilu rupa, puasa teh, cek eta budak yatim henteu. Nama kejeng teu puasa Muhammad anjeun mah daek puasa mah jeung aya keur buka aya keur sahur, sedengkeun kuring mah teu puasa teh eueuh keur buka, eueuh keur sahur. Hiji sholat tuh, ente, nama kejeng tuh sholat Muhammad, anjen mah dididik naku Allah, umat anjen, geku anjen sedangkan kuring sahandur gak didik naka mana bapak anjen, maut dimana maut nah, di waktu perang Uhud ngecelak cai soca nabi, ditangkep kata budak bari awakna bau hampuranya nu ngaran Muhammad daek maneh jadi boga bapak ngaran Muhammad cek budak manga, arek sholat arek ibadah, bade asal anjen sebagai bapak angkat kami langsung diangkat jadi anakna. Inilah nusan ayah di antara urang. Pangih jeung budak yatim ukur satu sakali, beres santunan kali-kali atau kades jadi bapak angkat anak yatim. Ustaz jadi bapak anak yatim. Demi Allah, yatim moal pernah aya di jalan lamun jelema geus seperti kitu. Bener. Kokoh sabun diomongkeun Nabi, Nabi mana kalakuanana. Sedio atuh teh. Nyaba leres. Dan di dieu loba jelema beung hareup. Karek yatim lima siki mah bleh enteng teuing gedong sigrong mobil mewah sawat lega maot mah mun milu eueuh
gedong sigrong mobil mewah sama lega mawak anger gedong sigrong kanu nyarang gedong mobil mewah dibanterkeun ku pasaran sama lega dikuburi sama batur lamun teu nyangsang duit urang harta banda ka yatim jeung ka miskin saha nu rek bebela engke di akhirat lamun selain barudak eta. Beres muharaman teh susum banget atuh teangan keun kitu lah sabenerna jeung we yatim 39 aya nu beunghar di dieu sabaraha. Seueur 38 geraca rokotan 55 bang nyakolakeun nepi ka perguruan tinggi baroga gawe kuring yatim moal pernah yatim ngecrok di jalan moal pernah yatim musafir di jalan lamun nu baleuhan geus bisa ngajal yang kaayaan yatim nu sabenerna mana muharam teh atuh. Ku ceramah kieu mah rasiko teh diulung deui paduli teuing ah hadapan sarar ya ka sini ya. Yeah. Maka lamun teu kitu bakal terjadi kejenjangan sosial. Tuh geus si bapak teu percaya. Loba anu kajadian di jalan-jalan oyah keulis kaluar. Hanap kolor, kaluhur you can see, bu di beureuman, lol kuring, om check in om. Cingga moal. Naha om cenah abdi teh mun bi ka teu ngabalakan-balakan aja. Segitu aku geus wayah kieu teu acan pajeng duka acan sepi. Kuat watir sih, cinta naon di dagangkeun. Ah, cenah om geus teu ngarti. Kapan cinta itu dagang martabak, ari neng dagang naon? Ieu ayah we teh. Cinta moal apa TikTok kuningnya besok buka cinta-cinta tulis nana gerhana Allah cenah itu gede ustaz nana gerhana om cenah dipoto emung cinta nama gede emung itu kolor. Udah ting viral deh wah ya dipoto jeng gitu koko cenah abdi hoyong dipoto kaya cinta orang dengan baliku partai kan kebeneran ini teh deket-deket anak talus ke pilkada ya bisa ayo ngurungin baligo ku abdi harita dipake rok si eta atau tiungna ah ya nu di warung jimpo sok cinta dipotok cinta sabaraha neng ayo wayah kiyo ulah wakan muding ya kalem 7.5 cinta tete jeng penginapan 2.5 jadi neng bersih 500 tete sajam iya ini mahal ini apa celaka ini nyaho kan kecil-kecil mana ngebejaan tadi. Oh, cingkat 7.5, cingkat nengan boga dagingan 175. Ah, tuh cenah akang ulah di penginapan 175 maka hiji kudu ke salat subuh, anu kadua di kebon buncis. Belenyang kuring ke kebon buncis. Ningareup ngulon aya saung 2 meter. Gek diu, ulah wae ka mana karep pikiran anaya. Tah cingkat duit 175, nuhun. Nya. Ngan lain bab nuhun, cinta ieu madep nanya, kunaon mah gawe di nu kieu? Nurunung cai panona, nyuh minta keneh, duit teu ditarima. Ternyata lain butuh duit, pan nalika harga diri ditanya, kunaon geus gawe di nu kieu asa bisa saat mah beak pitah. Kok cenah aya nu moal dipenta duit teh? Nyuh curi harita keneh, dipuihkeun pertanyaanana. Cingka ari neng gaduh ibu rama, henteu. Berarti budak yatim. Cinta dadah tuh yang dia budak bari umur karek 20 kilo tahun gulis, mau lawa nih dia sama ada Allah hariyo wah ini kak ibu-ibu buat hiyo tuh bapak itu tuh kisi ibu rejim ngontrol juga gitu. Cinta hari neng boga salaki kabur kaburnya diserahkan kakawa datang henteu boga surat cerai henteu jadi henteu nikah deui liur nama kejeng liur kudu nikah siri sedengkeun budak abdi boga budak hiji hayang asup kana kakak ngarah kaserap bantuan ti pamarentah lantaran aya kakak jadi neng teu nikah teh lantaran budak teu asup kana kakak lamun kudu nikah siri korea hiji jadi neng teu boga salaki gaduh kamana kabur. Tah nah hape ieu aya foto salakina bibit teangan ku aing di dieu. Kumisna teh ipis. Jiga ya, eta di dinya. No no kumis ipis bukan. Tah eta mah keur nyerang geuning.
Yang jadi nente raranaan. Buka budak hiji. Sekolah di mana? SMP. Sabar biayana jutaan, mahal. Buku baik buat marahan. Padahal bagus ayah bos, nah enak tetapi buku anger marahan. Enggak sih, butang lebat satu, rada rukun baik. Jadi cinta nempe yatim piatu, nya. Buka salafi kabur, cinta ayah, jadi itu ustad, ayah. Oh, sok barang berek neng pan sidik, neng yatim piatu merenu ustad, tak apa dalilna, cinta karena babi yatim teh. Ibarat suruh yang jejangkung, eta jawaban anak buat asli bentar dulu. Yeah, ustad ukur ceramah mentingkan diri sorangan. Barang berek maka cadu nakun, wadul. Hampuratan, ayah jekuran, jeksinya tuh, tau kan. Cingka ayah dari itu pejabat ayah osok barang mereka neng deh saruan aja ustadna mundur kampanye jika loh barang mereka kacang dunakun hampura pejabat lagi jekurang jeksi itu orangnya tak ayah cinta jemaah musuh pengawasan seur malam jumaah marhabaan malam minggu sholawatan osok cinta jemaah pengawasan barang mereka neng deh ukur paus harus tiung mahade-hade gamis waradul ulku hampura boleh jekurang jeksi itu orangnya ternyata paingan si eta gawe anu kitu lantaran urang ustadna teu malire, penjabatan teu malire, rakyat oge, pengajian ge teu malire. Coba lamun kosarare diperhatikeun, mungkin digawe anu kitu, bener? Apa teu bisa nyebutkeun neraka anu kitu? Karunya sih. Cing teh lireun, ratu neng gawe anu kitu teh mah acara dilireun da diapal dalilna, wala taqrubu jinah, ngebog ibu. Ngebog jeung gebog jaman kieu nya ublak ibu sing ngadali. Oh, tapal belak, bonon. Oh, tapal bonon, beres. Angger tapal. Wanita tuna susila. Cita gini kata neng apa walat tak berbujina apa? Ada siang mah abdi ngawas ngan wongi. Eh, abdi dekir teh. Dipikir-pikir, buah jamaah urang. Cinta rire yang ngatuh dan malu nuki teh dari raka. Mana abdi rire? Nawan syaratna nikah abdi kuara sudi pak. Tak abdi ceramah jadi teh pilih badek. Usaha besok. Cing kelamun neng ayah nu nikah dijamin ekonominya deuk eureun bade deuk salat bade deuk zakat bade deuk ibadah bade deuk nurut kana disalaki da abdi di rumah sak gawe kieu teh hina sok pak mangga ayeuna cek ibu teh atuh kunaon gerahana we hayam teu keur maleuyeun can kawin pertama kami nu kitu alus. Ternyata salah nasi itu, kan ternyata loba anu nyeun salah malain si itu wungkul. Itu mah ku kapaksa, tapi urang teu malire. Mata ayana dalil zakat, dalil sedekah, muharaman, perhatikeun budak yatim deh dituna yatim piatu, gerah hijrah Nabi Muhammad ti Mekah ka Madinah, urang oge hijrah tina pedit kana bageur, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek. Tah itulah hijrah di bulan Muharram. Terakhir nyesang di Bogor nya panas gitu. Tapi katang panasna hawa di dieu teu sapanas nalika bobogohan tapi akhirnya dikawin batur. Tuh anu bersili suntrung apal urang. Panasna hawa di Bogor teu sapanas bobogohan tapi akhirnya dikawin batur. Sedih kan? Sedih, sedih. Karena anu ngarumasakeun pengalaman, alah sakitnya tuh di sini. Nyanyina kumahatan? Kumahanya nyanyina. 3 bulan, hamil 3 bulan. Nabi Adam diterima tobat bulan Muharram. Nabi Muhammad hijrah nage bulan Muharram. Nabi Ibrahim diduruk ku seuneu ku ajar ku bapana bulan Muharram. Nabi Ayub panyakit damangna bulan Muharram. Nana gerhana ka Bogor bulan Muharram. Kamari nu terakhir emas naek ge bulan Muharram. Dina 1.200.000 ternyata ayeuna sagram 1.400.000. Naha apal tos ngadaleuh kanggo mas kawin. Tapi usut punya usut jeung nagara 2 bulan ka hareup bakal naik deui 300 jadi 1.400.000 jadi 1.700.000 jadi keur mas kawin teh dijual deui ku abdi lumayan tina sabulan untung 200 atuh kumaha bab kawin engke deui sok jadikeun momen-momen Muharram lain sakadar urang merhatikeun anak yatim
Tapi doakeun anu udur sing diangkat panyakitna seperti Nabi Ayub sehatna di bulan Muharram. Nu ragrag ekonomi sing dibangkitkeun, nu ancur rumah tanggana sing disakinahkeun. Bahkan nu mumusuhan sing diakurkeun, anu goreng kalakuan sing dihadekeun, anu pedih sing dibageurkeun. Sapa Muharram pikeun umat Islam, bulan anu kacigida agungna pikeun diperingati sangkan urang apal kana makna tina sejarahna, lain sekedar apal sejarah, tapi urang ge kudu apal ngamaknaan dina kahirupan saenggeus maca eta tina sejarah. Hadirin kaum muslimin, sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar sahampurana. Para leluhur anu kasuhun meninggali di pamrih hambur anu katedha, luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaunga-ungan, sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan, kembang senetik selebaran sari tutup lawang sigotaka. Angkat panangan anu katuhu 1 2 3 dadah, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian itulah tadi mauizah hasanah yang telah disampaikan oleh Al-Ustadz Nana Gerhana. Semoga apa yang telah beliau sampaikan menjadi penyejuk hati kita untuk terus meningkatkan amal ibadah sebagai bagai jubal untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Untuk acara yang terakhir yaitu penutup fadhul doa, insyaallah akan dipimpin langsung oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Tawawi. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil alamin wal akhirin. Wa barik wa sallim wa radu wa ta'ala sadatina sahbi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma qil lana dunubana waliwalidina warahum kamaradona sigara. Allahumma ajal jam'ana hada dam'an marhuma wa tafarraqa min badihi tafakkuran ma'suma. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallim ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Allah. Wa qina adzabannar ya Allah. Wa qina adzabannar ya Allah. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.